halaman 70 juz Syali. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asyara sareng nuduhkeun musannif ilama kana perkara ya ta'allaku anu cumantel itu ma bitawassuti kana pertengahan al ma'nawi anu bangsa ma'na biqaulihi kalawan dawuhan musannif wa annaka jauharatun tantawi alaika asdafu mukawanatihi wa annaka sareng sanya-nyana anjeun eta jauharatun lir ibarat intan berlian permata tantawi anu mungkus alaika ka anjeun naon asdafu mukawanatihi pirang-pirang dadamelan Allah, pirang-pirang makhluk Allah nu disapertikeun kana pirang-pirang keran. Ai asdafun tegesna pirang-pirang keran. Ya ari itu asdaf eta mukawanatuhu pirang-pirang perkara nu diayakeun ku Allah. Ai mukawanat au mukawanatuhu atawa pirang-pirang nu didamel ku Allah as-sabihatu nu disarupakeun bil asdafi kana pirang-pirang keran. Jamu sodafatin ari asdaf teh eta jamakna lafad sodafa hartosna keran. Wahia tar ari itu sodafa eta ma perkara pihi anu eta tetep dina itu ummah pihi anu eta tetep dina jero itu ummah al jauharatu ari permata intan berlian. Wanti wa uha jeung narima kabungkusna itu jauharo alaihi ku itu mah min haitsu anna sifati jami'iha tina sakira-kira sanyana pirang-pirang sifat sakabehna itu jauharo pihi dina itu mah alama netepan kana perkara marrono geus kaliwat itu mah walam yukhlaq jeung teu didamel ala hadhihi sifati netepan kana ieu sifat saha illal insanu angin manusia. Falidha kuayana kitu khalaqahu ngadama ka itu insan saha Allahu Gusti Allah ala sifatihi netepan kana pirang-pirang sifat insan wa ja'alahu jeung ngajadikeun Allah ka itu insan khalifatan kana jadi khalifah fitan fidi amrihi dina ngaluluskeun perintah Allah wa nahyihi jeung larangan Allah wa ja'ala jeung ngajadikeun Allah lahu ka itu insan wujhataini kana dua bagian
dua pamadepan ujhatain. Ujhatan hiji pamadepan ilal khalqi ka Allah, ilal haqqi ka Allah, wa ujhatan jeung hiji tujuan deui atawa hiji bagian ilal khalqi nujuna ka makhluk Allah. Wa ammal malaikatu sareng ari malaikat, waman jeung makhluk bi maknahum anu saderajat jeung malaikat, minar ruhaniyina ti malaikat ruhaniyin, falaisa mangka teu aya lahum eta tetep ka itu malaikat jeung waman fi maknahu naon illal wujhatul ula angin pamadepan anu sahiji nu kahiji neta madep ka Allah. Wa hadza tah ari ieu kaul ari ieu perkara nu caritakeun bieu eta bi jumlati kulli insanin dina jumlahan pirang-pirang manusia sakabehna manusia, lakin layadharu tatapina entodohir itu wujha atawana kana ujatul ulana, lakin layadharu tatapina entodohir itu pamadepan kahiji lahu ka itu insan illa ba'da riyadati angin sabada riyadho wal mujahadati jeung mujahadah. Wa yusamma sareng dingaranan hina idin dina nalikana kitu, hina idin dina nalikana la yadharu lahu ila ba'da riyadati wal mujahadah naun al insanul kamilu manusa anu sampurna. Wa hadhihi ta'ariya wujhah etala tudroku teu bisa dipanggihkeun eta asrorun pirang-pirang rahasia, la tudroku anu teu bisa dipanggihkeun itu asror. Wa hadhihi ta'ariya wujhah eta asrorun pirang-pirang rahasia, la tudroku anu teu bisa dipanggihkeun itu asror illa bidauki angin kalawan daukiyah, angin kalawan hate nu caang ku sirobani kitu ngeuman dauk, angin kalawan hate nu caang ku nur ilahiyah teu bisa nyaho kecuali nu hatena caang ku nur ilahiyah. Wala tufsa jeung teu dimashhurkeun itu asror li ghairi arbabiha kalianti nu ngabogaanana itu asror, malapal salianti nu ngasaan. Summa asoro tuluy isyarah musonib ila khosiyatin ukhra kana khususiyat manusia nu sejen, kana khususiyat nu sejen lidalikal insani kaitu manusia bikaulihi kalawan dauhan musoni to sakitulah keun rada panjang saeutik mah dianggeuskeun ieu hikmah da bismillah teu anggeus-anggeus manusia teh lantaran miniatur alam awalim sakabeh alam rahasiana sakabeh makhluk Allah di manusia nomatak dina ieu hikmah panjang luar biasa penjelasannya. Jeung termasuk jalma anu luar biasa, jalma nu apal kana hakikatna manusia. Disebut nama manusia teu apal kana hakikat
disangka manusia teh pedah beungeutna jiga uing manusia. Jadi domba ge lamun beungeutna jiga jelema disebut jelema berarti. Lain dah maka. Saumur hirup jadi manusia kungsi dirobah ku Allah jadi muling teh. Seberapa tahun Yusuf teh aya 60 tahun. Jadi jelema 60 tahun teu apal hakikat jelema coba. Jalma nu apal kana hakikat jelema teh jalma anu teuleum di lautan jero. Jalma anu teuleum di lautan jero. Artina jalma anu paham kana ilmu hakikat nu sabenerna. Nu matat engke bakal dijelaskan kajian eksoterik, kajian esoterik, cek bahasa gayana bahasa batur gitu. Aya kajian dohirul maujudat, aya kajian hakikatul maujudat. Urang nuluykeun kamari wa asyara ila ma yata'allaqu bitawassutil ma'nawi. Kiai musannif nuduhkeun kana perkara nu ta'alluq jeung tawassut ma'nawi. Balikan ti ditu sakedeung. Allah ngajadikeun jalema ku Allah disimpen di alam tawassut. Alam mutawassit. Antara mulki jeung malakut. Makna mutawasit di dia naon? Manusia disusun ti alam mulki jeung disusun ti barang perkara nu aya di alam malakut. Malaikat dijieun ti alam malakutna. Untuk ayah susunan ti alam mulki teh aya malaikat. Makhluk salian ti manusia disusunan ti alamul ardi, alam mulki wungkul. Jadi makhluk Allah aya nu damel tina bahan mulki wungkul, aya anu didamelna ku Allah bahanna ti malakut wungkul. Teu manusia mah perkumpulan bahan ti mulki jeung malakut. Nampak? Nu matak manusia makhluk Allah paling hebat. Malaikat mah alus sungkul da daya nafsu, daya bahan mulki. Perkara anu bahan mulki ti dia monding sapi, anu salian ti jalema we anu aya di mulki. Didamelna ti mana? Tina bumi. Tina mulki balikna kana bumi deui, kudu turoban sakitu. Daya tuluina riwayatna muning kudu turoban terus dipencit jadi di dahar kurang jadi taneuh deui. Mobil jadi taneuh deui. Ari jelema mah aya tuluina kan? Yang manusia nu paling hebat. Makhluk Allah nu paling istimewa teh manusia. Sabab naon? Manusia perkumpulan ti mulki jeung malakut, bangsa jisim, bangsa nur, bangsa kasar, bangsa lemes. Eta manusia. Gaya dimulki anu mangul taklif saha? Manusia. Mulki hisib dohir. Tah manusia teh disimpan ku Allah di alam mutawassit. Ngan ari mutawasit teh kabagi dua kan. Aya mutawasit hisan, aya mutawasit makna. Secara hisi sareng secara makna. Bangsa hisi, bangsa manawi. Mutawasit hisan mana? Maknana sur kamari ti ditu. Makhlukun wa ghairul insani makhlukun li ajlintifaihi bihi. Salian ti manusia didamel ku Allah makhluk sakabehna pikeun supaya dialap manfaat ku manusia.
pikeun kepentingan manusia. Allah ngadamel cai pikeun kepentingan manusia, Allah ngadamel ilmu pikeun kepentingan manusia, Allah ngadamel malaikat pikeun kepentingan manusia. Jadi makhluk Allah didamel sakabehna salian ti insan pikeun kepentingan manusia. Sabab manusia makhluk istimewa. Mata kalau menek mulia manusia kudu mulia watan malaikat. Namun manusia seperti malaikat teu kasup hebat kan. Kudu leuwih daripada malaikat. Tapi aya manusia anu henteu jadi makhluk istimewa. Gara-gara naon dia teh kan? Tah, kudu paham urang, kudu paham. Kudu manusia henteu jadi makhluk istimewa, padahal manusia istimewa. Tadi dia orang kudu paham. Manusia aya nu hina, dan memang di bahana aya nu tina anu hina. Naon jasabil. Awal hudud fatun, bener. Mahal keneh logo hayam. Wa akhiruhu jifatun bangke anu utuhan ya. Pamajikan nu pangnyaheun ya geus maot mah. Daftar ka Mang Lebe teu sanggup sabeting deui bareng. Minta dikubur. Ah gitu kan. Mata kalau mun hina batan sato, mun mulia batan malaikat. Nah, gitu ya manusia ya kan. Jadi lamun Allah Ta'ala ngadamel mutawasit hisan, urang kudu pinter. Sakur nu dijieun ku Allah, ieu kamanfaatanna pikeun manusia. Allah ngadamel alus pikeun kepentingan manusia, Allah ngadamel nu goreng pikeun kepentingan manusia. Mun alus kabeh malah goreng, sedangkan urang diharamkeun migawe goreng. Kumaha apalna Pak? Aya nu alus, aya anu goreng. Mata manusia rek pinter teh ngaliwatan dua tahap. Manusia tina bodoh kana pinter teh kan. Kahiji ngaliwatan teh nyaho salah, kadua ngaliwatan nyaho salah. Bener, aya jalma teh nyaho salah aya. Oh sugan teh salah. Ari mencit kitu hati. Apa? Jadi jalma anu salah teu nyaho salah. Aya jalma salah nyaho salah, beda lah. Pang bodoh-bodohna jalma teu nyaho salah. Pang bodoh-bodohna. Maka aya cek bahasa tasawuf mah aya kepala bodoh. Kepala bodoh naon? Bodoh teu nyaho bodoh. Jadi dina teu nyaho bodoh teh eta kepala bodoh. Pang bodoh-bodohna jalma nu bodoh teu nyaho bodoh. Keur mah bodoh asalna teu bodoh. Eta teu nyaho bodoh. Pang bodohna jalma. Disebutna cek ahli tasawuf mah kepala bodoh. Jadi kepala bodoh teh naon? Bodoh tentang bodoh. Ari kitu mah bodoh, ngaku bodoh. Nah, teu kaasup bodoh teuing kitu. Duh aing teh bodoh ya. Teu bodoh teuing kan. Pang bodoh-bodoh nama bodoh teu nyaho diri bodoh. Eta mah bodohna jelema kan. Nyalak sabli ngaji teh. Aya kepala pinter. Ari kepala ilmu naon? Nyaho tentang ilmu. Ka eta pang pinter anu pinter. Kepala pinter nyaho tentang ilmu. Kepala bodoh tentang bodoh. Aya nu pang bodohna, aya nu pang pinterna. Lain ukur nyaho salat, lain ukur sakadar nyaho ilmu na salat, ilmu na zakat, ilmu na puasa. Itu. Tapi aya nu nyaho tentang ilmu. Ilmu tentang ilmu teh naon? Nyaho tentang ilmu. Ilmu mana nu wajib diaji ti heula, ilmu mana nu dipanerikeun. Da eta nu pinter di antara anu palinter. Nu bodoh ngarasa pinter banget bodoh eta.
anu nyaho tentang ilmu mana heula nu kudu diaji. Ieu derajat ilmu fardu ain, ieu derajat ilmu fardu kifayah. Eta anu banget pinter. Aya nu pinter tapi aya nu banget pinter. Aya nu bodoh tapi aya nu banget bodoh, nu ngarasa pinter. Lain pinter ngarasa pinter. Mata aya jalma anu teu nyaho salah, aya jalma nu nyaho salah. Anu nyaho salah kabagi dua kan? Aya nu nyaho salah gara-gara nyaho salah lain nyalahkeun dirina, nyalahkeun batur. Salah batur teh kabeh. Sieu salah, sieu salah, sieu salah. Salah da nyaho salah teh. Wudu nu salah apal, salahkeun ya. Nu nyaho salah kabagi dua. Eta nu nyaho salah kabagi dua. Aya anu sanggeus nyaho salah nyalahkeun batur. Aya nu geus nyaho salah introspeksi diri. Nah eta teu gampang nyalahkeun batur saking nyaho salah sabab bawa diri leuwih salah batan batur. Nah eta nu leuwih halus kan. Beda-bedanya mun aya jalma tukang cacawat geus mati aneh teh. Kakara nyaho salah dina anu tahap kahiji, mantap nyalahkeun batur. Kinuku mayunan tukang bas nyieun kursi. Nyalah-nyalahkeun, Kang, sukuna salah. Padahal kita nyuguh teh bisaeun manehna. Kakara nyaho salah. Gara mentang-mentang nyaho salah, nyalahkeun ke batur. Eta anu nyaho salah kahiji. Anu nyaho salah kadua, sanggeus nyaho salah jadi tahu diri. Introspeksi di diri. Naliti kasalahan diri sorangan. Tidak serampangan gampang nyalahkeun batur. Eta nu kadua kan anu nyaho salah teh. Beda-bedanya. Jadi ulah aneh mun aya jalma tukang cacawan, batur maca kitab salah oi irobna kudu JR eta teh. Mentang-mentang nyaho salah, padahal manehna ari maca sok salah. Jadi salah tadi pakai kacamata manehna pikeun nyalahkeun batur. Poho karena ningali kesalahan di eta nu nyaho salah kahiji. Anu teu pati pinter nyaho salah. Aya anu nyaho salah nu kadua, sanggeus nyaho salah ningali kesalahan diri, teu gampang nyalahkeun batur. Ilmu mah menergen diri, lain juga nyalahkeun batur. Itu penting nyalahkeun batur. Ah gitu kan. Gas balik deui kan tadi bisa jauh teh nya. Jadi mutawasit hisan mah makhluk Allah didamel ku Allah sakabehna pikeun kapentingan kamanfaatan manusia pikeun naon? Ngahasilkeun ibadah husul. Boga pamajikan goreng adat ulah mikiran diganti kan, aing mun sabar loba ganjaranana nya. Bener kan? Teu gampang nyalahkeun batur. Ieu mah ari maneh ku aing teh menang milih ti pasantren ngaji lila, jaba anak kiai nah maneh teh. Hanyakal aing kawin ka maneh. Timbul masalah nih. Timbul masalah deh. Cingamut kan. Jadi segala perkara nu alus nu goreng pikeun kepentingan, pikeun di alat manfaat ke urang. Supaya naon? Supaya hasil ibadah usul. Boga santri teh beuk ieu mah, lobana taun dieu. Kamari pinter, nu matak ari muruk nu beuleuh pan ripulit. Ingat keterangan al-ujrah bi qadril masaqah. Jadi Allah rek ngegedikeun ganjaran urang, mantan datang beuleuh. Alhamdulillah itu. Lain ieu mah pangsiun wae jadi ajengan gitu ribu gitu. Jalma bareula tunggul datang astagfirullahaladzim. Eta teu pinter ngalap manfaat tina nu dijieun ku Allah. Nu alus nu goreng kapentingan pikeun manusia supaya ngasilkeun ibadah usul Allah. Ulah alus unggul kan. Sekapong urang sakrugi dagang.
sok untung alus mah untung jeung rugi untung tapi rugi ge aya nu alus kan tina sabab rugi aing kudu bisa usul ka Allah kamari tina beunghar teu bisa syukur ayeuna dipakirkeun aing tina sabar kudu usul ka Allah dibere beunghar ku Allah tina beunghar kudu usul ka Allah teh ingat kan segala perkara di dalam Allah pikeun kepentingan manusia pikeun ngahasilkeun ibadah usul ka Allah rek hanyakal hirup hanyakal aing boga bapak teh pakir moal kan engke geura akang bakal apal tingkah-tingkahna sifatan jalma anu harebat ka diterangkeun insyaallah ayeuna keur diralampa heula ya supaya bener aing mah mencicing di belah kaler teu kaharti sok hayang pindah kidu padahal kidu ge jagat Allah sarua dunia kene dunia mahalul imtihan darul imtihan mereka mana coba kulantaran dunia daerah ujian daerah masalah jangan lari dari masalah tapi kudu mencari ilmu supaya pinter yang harapan masalah nyelesaikan selesai batur mah ada orang nu leutik teh alus berboro nu gede teu apal jalan penyelesaianna ka mana aduh geus apal mah gampang oh si oreng teh mengikuti ajaran Rasul balik ke Allah sang pencipta masalah selesai masalah dibalik ka dukun beres masalah ente oh kalah nambah masalah pugu rugi ge pugu dagang ge rugi ditah puasa 40 poe pugu hate geus nyeri hate beri puasa Rasulullah puasa lama ka Mekah oh pancen ari puasa teh cenah alus teh lamun make iman puasana kan lapar teh ari teu sadar mah jeung teu make iman jadi garong kan lapar teh gegapa mutakadal fakru ayakuna kufron teh fakir bisa kufur teh kitu bisa jadi jalma kufur sama fakir teh kan bisa jadi entak dikala kita hati makrifat kepada Allah tidak ada masalah yang mempersulit kita kan sadayana jadi ngagampangkeun urang alus kabeh kan mun hirup hate urang makrifat dipingpin urang ku hate nu makrifat hirup nu di dunia alus kabeh alus kabeh nu goreng alus komo nu alus kan ieu mah lain nu alus teh jadi alus komo nu goreng diberi untung jadi Firaun komo diberi pakir tak gitu kan ayeuna alam mutawasid maknan mana tos ya keur ngaji mutawasid maknan ya. Tadi hisab mutawasid maknan mana innallaha khalaqahu fi ahsani taqwim Allah ngadamel manusia dina dedeg pangadeg anu panghade-hadena lamun rupa we jasmani heula ayeuna maka asal ditakwim teh sebenarnya rohani asal ditakwim dina jasad we heula aya nu leuwih kasep daripada jelema Allah ieu doma teh kasep pisan aku reken jeung anak urang kasepna sakumaha kasepna doma ge mah leuwih ti jelema moal kasep sagorengna jelema adukeun jeung doma kasepna doma. Jadi manusia mah dohirna jasadna pang alusna rohanina pang alus. Kunaon teh syukuran ka Allah jadi jelema. Eta ahsani taqwim. Anu kadua mutadamminan li asri jami'il maujudat. Mutawasid maknan teh jalema teh mana jadi rahasiana sakabeh makhluk Allah.
nyimpen kana rahasia sakabeh makhluk Allah. Sifatan makhluk Allah kabeh aya di jelema. Lamun rek ningali makhluk Allah sakabehna tingali di jelema, katingali sakabehna kan. Matak jelema mah kajen sirahna akur, ari lakuna kos patlot gamar. Aya nu rahejo, nu rakune. Teu akur kan. Eta teh. Sebab sakabeh manusia cek kamari oge. Sakabeh makhluk Allah aya di manusia, sifat monyet, sifat muling, sifat anjing, sifat babi, sifat sato, itu sifat malaikat aya di manusia, sifat surga, sifat neraka aya di manusia. Sakabeh makhluk Allah nu didamel tar rahasiana kabeh, sirna aya di manusia sakabehna. Manusia makhluk Allah nu bangsa mulki, makhluk Allah nu bangsa manawi di manusia aya. Sifat malaikat aya, sifat satu galak aya di manusia. Nuka dua, nuka tilu kan. Iya nuka tilu iya ya. Wa annaka jawharatun tantawi alaika asdapu mukawanatihi. Anjeun teh insan lir ibarat permata nu aya di jero kerang. Allah ngadamel cangkang kerang, Allah ngadamel eusi kerang, kamanfaatana kabeh pikeun kapentingan inten berlian aya di jero. Bisa ngagedean teh lantaran kerangna. Nu kerangna cangkangna alus, eusina alus, maka tumbuhna alus. Nu kerangna gering, inten berlianna teu peuting gede di jero. Jadi ngagedeanana eta inten berlian teh saukuran kaalusanana mana cangkang jeung eusina. Tah gitu kan. Lamun cangkangna gede. Eusina wah, eusina kerang hebat, gede. Kerangna ge pertumbuhanna tereh kan gedena. Tapi lamun kerangna leutik, naon sababna gering. Eusina teu pati alus, hepe jeung kurang gizi jeung kerangna leutik, maka inten berliana kumaha pati gede kan. Matak manusia anu ku Allah Ta'ala didamel manusia langitan, aya manusia bumi, aya manusia langit. Manusia langit teh ahlu dzikri, ahlu tajalli, ahlul musyahadah, manusia langit. Yang anggapan hatinya ini dunia tidak ada apa-apanya kan. Itu kurang hebat, motor alus lah, baru-baru hebat kena tajalli hati ke Allah. Ingat baheula keur gering teu bisa lumpang satahun di dorong. Tetang abah ka dieu, sugan terek ceurik nu budak teu bisa lumpang. Kalau kacuk abah lah teu bisa lempang suku mah musibah leutik. Musibah gede mah lamun hate teu bisa lempang ka Allah, teu bisa usul tah eta musibah gede. Jadi gede deui hate. Tadina masa geus teu puguh gunana hirup. Awuruh kana di kamar santri ngajalajar di tengah imah. Bener juga. Tak jadi manusia teh diribaratkeun inten nu aya di jero kerang. Ari kerang teh pada melan Allah, makhluk Allah sakabehna diribaratkeun cangkang kerang jeung eusina. Manusia inten berlian. So. Malaikat ge Jibril jeung Kangjeng Rasul Mi'raj teh bisa nepi ka mana? Ka hadratul awal teh bisa. Kangjeng Rasul kan itu anu bisa ka hadratul awal. Ngalukeun nepi ka sidratul muntaha. Ciri manusia lebih hebat daripada malaikat dijieun ku Allah pikeun ngaladen manusia. Urus cai sia. Da Ki Umar sok macul, Ki Bakar sok tani. Urus cai malaikat, ari malaikat sok malak pare tara. Lain kepentingan lain. Pikeun kepentingan manusia. Malaikat mulhim nurunkeun ilham, ilmu pikeun kepentingan saha? Manusia pikeun ngasilkeun ibadah usul ka Allah. Tak gitu kan? Inter berlian.
mata asdaku mukawanatihi teh bisa kalau gatanana pirang-pirang pada melan Allah, pirang-pirang makhluk Allah nu disapertikeun kana pirang-pirang kerang. Aya mukawanatu asyabihatu bil asdafi. Ari kerang teh mana? Ma fihi al jauharatu. Nu dina jero kerang teh aya inten berlian, wanti wauha alaihi. Narima kabungkus tak kerang teh inten berlian teh ku kerang. Jadi aya di jeroeunana. Makhluk Allah walam yukhlaq ala hadhihi sifat illal insan. Awan dijieun seperti sifatan jalma makhluk Allah kan. So. Mata falida khalaqahullahu ala sifatihi wa ja'ala khalifatan. Nu jadi khalifah manusia di dunia ini. Nu jadi khalifah teh manusia kan. Fitan fi di amrihi wa nahyi. Allah boga perintah bola larangan ka mana ka manusia. Tina migawe perintah Allah itu tina migawe larangan Allah maka tembus pengurusan Allah ka sakabeh sampai makhluk Allah. Gara-gara diharamkeun judi urang teh manfaat tepikeun sakabeh makhluk Allah. Gara-gara aya naon? Aya nikah manfaat tepikeun makhluk Allah. Itu. Jadi urusan alus jeung gorengna makhluk Allah teh cukup ku merintah manusia jeung ngalarang manusia. Haram maling, batur jadi salamet, Pak. Hak batur jadi terganggu. Jadi tidak manusia anu ngalaksanakeun perintah Allah, ngajauhan larangan Allah. Cukup Allah samet merintah manusia jeung ngalarang manusia pikeun kamaslahatan makhluk-makhluk Allah. Temenang ilegal logging, atuh da banjir lamun ditutuhan mah tangkal kayak di gunung teh, Pak. Diharamkeun. Wajib niangan ilmu, sanggeus manusia boga ilmu. Batur jadi aman, bener. Da anu teu baroga ilmu anu hirup nyeun karuksakan di muka bumi. Teu nyaho bener, teu nyaho salah. Jadi tunggul dipaduk catang dirempah. Maka di tempat di daerah jalma-jalma nu ngarti agama tingali kahirupanana salse kaberkahanana katingali boro-boro geus ngasaan berkah ilmu kakara tempatna gitu tukang cicing di Tegal judi supaya ke pesantren aduh kasih tiis can ngajina ge kar cicing hungkul geus betah kan jelema ge beungeutna beda man ditempo lalu matana sayu prama tinggal di Tegal judi mata buringas sabantura mabok terus itu beungeut cemedut wah anu bersahabat kan sebab naon ngalanggar larangan Allah, ngajauhan perintah Allah. Tingali di daerah jalma-jalma anu taat ka Allah kan, kaberkahanana, katenanganana, bener kan? Ahli ibadah di Mekah, kabejakeun anu melak tomat, tapi isuk-isuk mun meuli tomat saleger. Di urang tukang melak tomat, rek meuli tomat ka warung eueuh isuk-isuk. Berkahna ibadah ka Allah kan. Tanah tandus, rakyat sejahtera. Namun listrik ya di Mekah, di toko sajengkal hiji listriknya. Meureun tuma ge keciring. Cang, di urang mah sampai terhiji gitu. Bari kudu mayar, itu teh mayar kan. Sabab jalma-jalma taat ka Allah, daerah tandus subur ku rezeki. Jalma teu taat ka Allah, daerah subur kalaparan. Bener kan? Oleh tulikeun. Bisa kasup karena politik bahaya. Nggak sebelah ditulikeun. Eta mah letih lah, mikir kan itu nama tulikeun. Mikir kan itu nama.
Ulah yang dijabarkeun wae ku ajengan lu ditangkap lagi. Dagang. Hebatna Allah ngadamel hebatna manusia. Allah ngadamel manusia di nasalira manusia aya dua wujah. Aya dua bagian anu nuju ya wujah teh pamadepan asal wujhatun teh ban. Aya nu madep ka Allah tah. Wujhatan ilal haqi wa wujhatan ilal khalqi tingali. Aya nu madep ka makhluk, aya nu madep ka Allah. Aya nu madep ka Allah. Mana? Akaroha. Aya nu madep ka makhluk, akal jasmani seperti otak. Betak jalma lamun hirup dipingpin ku otak nyangan untung bangsa dunia unggul. Kalau aya akhirat marugikeun penting untung dunia. Coba baca dipingpinna ku otak. Lamun dipingpin ku hati nu marifat mah balikna ka Allah. Rohani teh teh. Anu disebut rohani teh aya 5. Nafsu, aklu, qalbu, ruhu, sirru. Tah kitu kan. Aya nu balik ka Allah, aya nu balik ka makhluk. Jasmani balik ka makhluk, dan tadina ge tina alam mulki, ieu mah disusunna. Aya nu balik ka Allah, mana? Hate. Ya. Balik ka Allah. Tah manusia teh kan kulantaran anu balik ka Allah maka disebut manusia lain beda awakna kieu lain. Lamun domba awakna juga urang kieu disebut jelema moal. No, ada anak domba mal bisa ngeusian 4 kali 4. Itu di pepatahan Fatihah bisa kira-kira namual. No, awakna hungkul juga urang ada anak domba eta beda. Anak beurit, anak kadal, pepatahan Fatihah hese itu bisa. Sehingga ya ge manuk nu bisa qul huwallahu ahad manuk lah manuk beo ini supaya mang ngojek assalamualaikum majang hate eta mah kan mata ku ahli nahwu ge teh disebutkeun kalam caritaan manuk mah mang ngojek lain kalam jawab lapad murokab mufid ngan teu bilwadi ari bilwadi teh disejak ngucapkeunana ari manuk mang ngojek rek ngojek mah ngomong unggul itu mah tejeng hate ulang Allahu Akbar bari ngagungkeun Allah hatena maka eta manusia lamun Allahu Akbar hatena teu ngagungkeun naon kos beo tadi ulang nyebut kos beo insan nakis disebut setengah jelema ulang disebut manuk mah teu teuing da akal nanti kok cek manusia aing mah bisa 4,48 manuk teu bisaeun mah ulah insan habis ulah nyebut beo sia teh kitu tongeret ya di masjid kekeluhan sholawat maca Quran hate teu eling ka Allah itu tongeret ti leuweung ulah tarik deui gitu tarik deui coba si kabur jelema ditarik deui setik-setik we insan akis disebut teh nah gitu kan. Maka ya nuka opat ya kan, nuka opat mutawasit maknan teh nuka opat ja'alallahu insanan wujhataini. Manusia istimewa teh karena Allah ngadamel jelema aya 2 pamadepan di jelema, aya nu madep ka makhluk, aya nu madep ka Allah. Akalna tikoh balikna ka dieu kana dunia supaya beres urusan duniana manusia ku Allah diberi akalna tikoh. Sanajan nyaho Allah tuh bisa ngitung dagang insya Allah rugi terus sebab beli 100 dijual 50 belenggu gotak nih pinter otakna pinter hatena itu manusia kan akal nanti kok baliknya ka dia ka dunia nu mata lamun hirup dipingpin ku akal nanti kok neangan untung nu bangsa dunia jangan ditah ngaji sabaraha sang bayar ka aing pursotna sabaraha aing tara ini 5 juta mah otur ribu
komersilkeun kan. Lu komersilkeun agama. Ya. Eta otak nu mingpina. Tapi lu nu mimimpina hate nu nyaho Allah mah moal kan. Itu naon sebabna? Ari geus nyaho Allah mah tujuan ka Allah, sabab nu hebat daripada Allah. Dibayar 5 juta, jeung ganjaran ti Allah gede mana? Sok ka. Aduh, aing 10 juta dibayar dibandingkeun jeung ganjaran ti Allah ngaji sajam. Ya kan, mun apal. Urang mah apalna tolabul ilmi faridatun unggul. Mun apal keterangan nu kaparingi ku jalma-jalma pintar. Imam Nawawi, Bukhari, Muslim ya di luar kepala betul mah. Urang katalar tilu hadis ieu sa pinter. Orang-orang bijak, orang-orang pintar Kang ya. Hadir di majelis ilmu leuwih gede ganjaranana daripada salat 1000 rakaat. Jalma duk salat tara ngaji elah itu Kang ngaji. Ajengan beli ngaji kusak sare. Hadir di majelis ilmu lain muruk hadir. Muruk mah beda deui. Anu hadir jeung ngawuruk kira-kirana. Halus mana Kang? Ngawuruk beda deui. Ajengan terus salat sunat, batur mah geus ngaji tadi. Hadir di majelis ilmu ya leuwih alus daripada salat 1000 rakaat, leuwih alus daripada nganterkeun janazah 1000 janazah, leuwih alus daripada ngajaga jalma manusia 1000 urang. Oh, eta hadir di majelis ilmu. Nyapal teh tibareton bejakeun. Oh beja-beja ka batur ka ditu jeung bejaan. Kemis hareup mah leuwih ka jalan raya ka ditu leuwih. Sugan tuh gitu cenah aing. Aduh, salat ngaji tara asal salat teh belegu gitu kan. Oh. Mata jalma anu ngaji mah bagi bener. Bagi naon? Bagi bener, bagi saleh. Sok tingali kan. Eta nu hadir di majelis ilmu. Sakali ningali guru nu mursyid beungeutna leuwih gede ganjaranana daripada ibadah satahun. Oh, betul. Mata jalma tukang ngaji, guruna mursyid sing teu loba amalna ge korobok loba kan. Melahirkan energi spiritual. Aya jalma Kang, nu papangi jeung guru mursyid sedekah, sabab sedekahna jadi getol ngaji. Untuk sedekah mah teu jadi getol ngaji. Aya jalma can datang kan geus mihape ka ajengan. Kebenaran mursyid datang jadi aya ngaji sis. Katariku amalna. Energi spiritual yang ikhlas, awas. Energi spiritual lahir daripada amal soleh yang ikhlas. Ingat kan? Poing teh mapatahan anak angus. Kita ngaji angus. Eta salat teh kedaek. Atau kurang sedekah aing gitu. Sedekah. Kurang sedekah juga. Atau kurang wiridan nya teh bisa jadi. Kurang mujahadah bisa jadi kan. Tambah deui amal. Eta ngaji kan. Lu matak jalma nu ngaji mah sahid hukum mun maot teh 40 poe kaikat keneh ku ngaji, tas ngaji 40 poe. Komo ajengan tas muruk jam 1 maot jam 2. 40 poe tas hadirna pengajian sahid hukumna, lu ngawuruk sahid hukumna. So. Tadi eta teh ahli inkisapan nu sasauran gitu. Hadirna pengajian lebih utama ganjaranana daripada sholat 1000 rakaat, nganterkeun janazah 1000 urang, ngajaga nusieun 1000 urang. Walah, telepon beli angkat gitu atuh. Tah gitu kan. Malah kan cekil cek sakaul mah anu lebih hebat komo. Hadirna tempat ngaji mah
datangna ka alusan ti Allah dan leuwih daripada salat 1000 tahun. Kan aya jalma nepi ka muka pasantren balas tarang ngaji aya nu getol salat balas tarang ngaji aya nu asal kolet jadi berehan gara-gara tarang ngaji aya teh nu koret jadi berehan gara-gara sok ngaji beuki kaharti asal koret pindah aya mah kana naon kana cetri tingkatan ari koret mah teu mere dipenta tarame koret disebutna ari cetri mah merengan saeutik mang minta abi kong sapotong sametar butuh lagi hiji rek mantuan masjid mere 1000 perak itu ukur diri sabaraha-barahan kemampuan ladang ngaji naik deui karena berehan tina cetri karena berehan ari berehan kumaha nu dipenta dibere ari tementa teh mere ada tementa ieu jeung anu cicing we aing tementa ieu tatanggana ge cicing we pala nyaho gitu eta kan halus geus berehan mang minta awi 3 minta awi 2 eta berehan beneran nu minta sok dibikeun berehan aya nu balapah tah ieu beda deui balapah mah kang minta awi 2 boro-boro 2 5 kok banyak milungnya nonggang sepenting mah saminggu nawar saminggu 2 peuting kalau seminggu 1000 kain 2 peutingnya sedih namun mere duit terditung lapesa geus seberapa cukup pikeun dihitung teu henteu tata balaba sakopna mah aya 1 juta pikeun kumaha kacabakna suhu pikeun aya kan aya nu sagitunya aya ngan langka loba nama cetri lah iya mas kang mah loba nama cetri kan walabah mah nafsu mutmainnah amun nafsu mutmainnah eta nu digiro ku Allah ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah turji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli jannati nu teh asup ka surga teh nafsu mutmainnah mun salat make nafsu mutmainnah sedekah make nafsu mutmainnah balabah cirina digero ku Allah geura balik ka kami lamun taroki dina amal usul ka Allah da geura ka kami cik Allah betak saminggu nepi gara-gara loba sedekahna gara-gara loba zikirna gara-gara loba ngawurukna gampang nepina subhanallah tilu balik usul ka Allah setiap ngawuruk lahir energi spiritual betak anak kiai terdapat lagi ngajina limpas energi spiritual nanti kolotna nguruk terus ulang terang bapak nguruk terus bari ikhlas budak leteng ngaji bari ngagoleran paham langsung lain paham teh maca kitabna jeung sagalana pemahaman agamana ma'rifatullah kan nan sameunang Allah geus janji intan surullah yansurukumul mun aing mun ente nulungan aing ku aing ditulungan cek Allah ente tukang nguruk batur anak ente mah ku aing diuruk lah teu ku ente bener dia lahir energi spiritual limpas hari limpas kahilir ke keagiran lahir energi spiritual limpas kok anak incuna tuluy ka ditu matak dina mili jolo ge aya kecil aya kadua padbar bidatidin taribat yadaka tapi lain din unggul wadinatin wa nasibatin wa jamilatin wa malin wa waludin kan milih kayak gitu agama heula turunanana kakara rupana kaopat hartana kalima boga budak tentena kamu teh boga budak rugi walud disebutna turunan rendah ya hebat walud cekrosur ya mana yang bisa utik dan sabna rugi bisa bengar begitu maka ribet cetri maka
Balabah kan. Balabah kan. Nafsu mutmainnah. Ari ibadah makan nafsu lawama, ari hayang asup ka surga. Dititah ku Allah teh. Nu dititah ka surga mah fadkhuli jannati nafsu mutmainnah kan. Nafsu mutmainnah mah balabah. Maka sakapeung mah manehna ge lapar tapi dibikeun ka batur. Saking balabahna kan. Kok mau leuwih tina lapar mah. Hartana ge sakumaha bisa merendah ka batur loba, bisa barang beda sedekah leuwih gede. Terus sabaraha. Nah, sabna loba nu dipiapekeun ka Allah balik deui meunang 10, 2 dipake di dunia, 8 di akhirat kan dipiapekeun ka Allah. Carana kumaha? Ditasurkeun deui di jalan Allah, ngabantu batur, fakir miskin, nulungan anu jalma nu ripu. Padahal manehna ge butuh. Panggedena ganjaran anta saddaqa wa anta saikun lahu, anta saddaqa wa anta muhtajun lahu, cek Rasul. Anjeun sedekah bari anjeun ge butuh kanu disedekahkeun teh. Bari anjeun ge resep kanu disedekahkeun. Ya mah sedekah nu teresep. Kopea geus bule tara dipake bigeun ka batur. Nu dipika resep ku urang kan. Urang mah mali deui. Ku kumpul deui, palang ku kumpul mana. Bigeun. Lu kitu mah mere sesa cetri nu terima. Bebejana jam cetri mah ka surga. Ngan kakara leumpang reuyeuh eta mah arek ka surga. Moga-moga jadi balabah gara-gara getol ngaji. Amin. Eta kan. Ulah bisa wawarit. Encannya, maju deui, maju. Ah gitu kan. Beres jadi ya opat arsan maknan. Wa maknan innallaha khalaqahu fi ahsani taqwim mutadamminan li asrari jamil mawjudat. Innaka ja'utun tantawi alaika asdaqu mukawanatihi. Kaopat ja'alallahu insanan wujhataini. Keistimewaan manusia dina lebah wa maknan kan mutawasit maknan teh mana nu kaopatna Allah ngadamel di manusia nu balik ka makhluk nu balik ka Allah. Balik ka makhluk pikeun ngurus urusan makhlukna supaya beres, balik ka Allah supaya anu urusan makhluk jadi ibadah ka Allah. Sabab amal kumahani innamal a'malu bin nu balik ka Allah hatena niatna ka Allah kajen urusan dunia jadi amal ini kasawah non bedana jeung salat duha. Maksudna niat alus satudah. Duha rek neangan ridho Allah nu macul di sawah ge supaya hasil di sawah rek ngatahan anak pamajikan supaya jadi saroleh dititah neangan ilmu keur bekal milari ridho sarua kan. Naon bedana jeung duha? Da ilmu mawjudatna hungkul beda. Mata manusia langitan maka ngabogaan paningali nu bangsa Allah. Jadi cek bahasa gayana batur mah minjam penglihatan Allah. Begitu mau bisa sasar jelema. Itu manusia langit. Manusia langit teh sah ahlu zikri. Mana manusia langit teh? Ahlu tajalli. Manusia langit teh mana? Ahlu musyahadah. Jalma-jalma anu dimuliakeun ku Allah disebutna manusia langit betul. Mata pas Allah ahlu zikri teh manusia langit teh kan. Mana? Manusia langit teh kan. Aya tanda-tanda aya. Sok bae. Cirina manusia langit. Tingkahna kan. Tanda manusia langit ahlu tikri, ahlu tajalli, ahlu musyahadah ayat 7 kan. Saha manusia langit al-arif billah nu makrifat ka Allah. Manusia langit hiji menganggap dunia tidak ada apa-apanya. Di
nganggap ya teh nu aya di dunia eueuh naonna. Karena naon? Karena tajalli kana jamal Allah. Di mana jalma tajalli ka Allah kan mata batina ningali. Ari mata batin ningali lain paningali seca urang, hakikatna paningali Allah. Mata nu aya di dunia teh nu hebat kan, geus gitulah nu enteng mah. Teh nu hebat. Lain dia mah pan, saking resepna kana duit, jalma aki-aki boga duit juga ngora katempel teh. Rupa goreng juga kasep gara-gara loba duit. Eta ceuk anu resep karena duit. Sok aya anu gitu. Area atau soga. Menganggap dunia ini tidak ada apa-apanya. Karena naon hatena tajalli ka Allah. Coba perlu digancangkeun bisi keburu lohor. Kedua, tidak gampang terpancing emosi. Tergampang kepancing emosi. Sabab naon? Zuhud hatena. Beda hati nu panas mah teh kepancing Bang. Ti imah dicarikan pamajikan, datang tumpak motor anu ngagokan. Batur ditampiling batur teh. Ka bawah keheul ti imah. Nu zuhud mah tiis. Orang yang zuhud hatinya dingin lebih daripada lautan salju. Hatta jalma nu zuhud lebih tiis daripada lautan salju. Maka teh nu mancing emosi. Kalem wae kan. Payahan nyokot batur nu urang. Aing boga batur hayangeun teu hideng mere. Salah aing gitu. Teu nyalahan batur kan teu. Buru-buru datang kan anu nyokot cenah abdi teh akang nya kop geus didokeun ngantong deui mah mati balas tiis teh ieu mah digorengkeun pugunya ge ngamuk wah edan mana sifat zuhud lah kan orang zuhud mah dingin nantinya kan batur beunghar urang teh tiis we nah dunia mah tidak ada apa-apanya teriwa kah? Batur bisa mereka 1 juta, 5 juta, 10 juta, ya 200.000. Tiis. Tapi aku kan beunghar di urang gua injuran. Aku tiis, sebab zuhud. Kajian 200.000, ingat cekajengan keur ngaji. Banyak amal yang kecil dibesarkan oleh niat. Aing niat sih gede. Naon niat nu gede? Mutlaqul ikhlas. Naon semata dat Allah. Saya tempang gede-gede. 200.000 bisa sareng mere 2 kacamatan. Daripada mere 200 juta hatena ria hayang ka tanggar ku batur. Amal besar banyak yang jadi kecil gara-gara dikecilkan oleh niat karena makhluk niat kecil. Tenang zuhud. Ya mau orang tukang motor goreng batur nyiap halus panas ate menjadi zuhud gitu kan. Panas mah zuhud. Oh, dipoyok batur ai gitu halus cek aing oge. Tuluy Kang malah mah poyokan kuring sugan we jadi halus. Lain dia mah sia ge osok batur. Ngebela diri salah, ulah dibela diri salah we. Maka mukmin sejati, mukmin yang bisa menerima kebenaran musuh kan. Walaupun di musuh lamun bener ulah disalahkeun. Di diri urang kajian salah ulah dibenerkeun, salah cek urang. Itu mukmin sejati namanya kan. Manusia langit tadi. Oh nya timbul akhlak goreng mati nanti nyaho Allah sebenarnya mah kan tidak teu ma'rifat ka Allah tereugeujeuh hirup boga hate tereugeujeuh gitu. Jadi benar soal niatna benar niat yang kuat lahir daripada ilmu yang kuat
Niat orang gede leutikna saukuran nyaho Allah kan. Ilmu yang kuat teh makrifat kan. Ilmu manfaat teh ilmu niat orang gede jeung leutikna saukuran makrifat orang ka Allah. Makrifat dina maqam muhadharah, dina maqam mukasafah, dina maqam muayyana atau dina maqam musyahadah. Niat tu mana ciso? Entek tiis kan. Kesejukan manusia yang zuhud hatinya lebih daripada sejuknya lautan salju. Enak kieu teh. Sekamari sifatan manusia lamun deukeut kaduru bener. Sebab ngobrolna pika nyerieun, akhlakna pika nyerieun, budina pika nyerieun, amalna ge pika nya mata nu deukeut kaduru. Sifatan neraka. Gitu kan. Jadi jalma nu nyaho Allah mah teu gampang kepancing emosi. Tiga Kang, cirina manusia langit ahli makrifat teh geus lah cik urang. Cirina ahli makrifat mah mana? Tidak serampangan, gampang menyalahkan orang lain. Tara gampang nyalahkeun batur. Introspeksi diri, mawas diri, tahu diri kan. Batur gitu ka urang salah naon aing teh. Teu bakal nyalahkeun batur kan. Gitu. Ari hek teh teu naon-naon urang teh, batur nyalahan nyarekan urang teh. Gitu. Da ieu teh hakikatna mati Allah. Ridho karena pengaturan Allah. Jalma nu sabar ieu ujian ti Allah. Cik sia sakumaha sabarna ku aing nu teu henteu disebut datang jalma nyarekan ka urang. Alwat teu. Rasulullah ge kungsi dicarekan ku jalma. Abu Bakar mampir huda rek ngalawan. Dan Rasulullah ngaleos. Teu ngalawan. Ari barang Rasulullah ngaleos, Abu Bakar milu ngaleos. Gusti Rasul dagohan abdi cenah teh kumaha. Geuning cenah abdi ditinggalkeun atuh da cenah ente marek ngalawan. Lamun dilawan ku ente Allah moal mangmenangkeun urang. Jalma nyarekan ka urang cicing sabar, ieu teh ujian ti Allah supaya nyaho bener. Ku batur disebut salah da aing teh salah, batur nyebut maling aing teh maling. Teu henteu. Dicoba ku Allah taala saukuran mana maneh nyaho bener. Sabar. Mata ku Allah dilawana kan, ari dilawan ku Allah bisa ngalawan Allah mah. Mata jalma rek ngaruksak jalma nu bener ku bahasana, ku fitnahna, moal ruksak kalah ngaruksak dirina. Teu kudu riweuh urang. Tiis we kan. Bener. Mun mikir kitu kabeh da lega jeung dunia. Ya mah dukdak polisi riweuh anu silih gorengkeun. Ya hoak. Riweuh nguruskeun hoak. Tipu, sholat itu keburu bangka. Ning sholat lah antep hoak mah. Dari ayat Rasul ge asin ila musin nu alus baras alus. Nu goreng fa innal musi'a satakfihi isaatuhu. Nu goreng mah cukup dibalasna ku Allah ge. Teu kudu kurang. Malah mah urang ngaridokeun, dihampura Gusti ku abdi nyarekan tadi teu keul abdi. Semakin urang ngahampura, semakin urang naon? Semakin urang teu keul tiis, semakin tereh ruksak jalma nu zalim. Semakin teu keul urang semakin tereh ruksak. Naon sabna? Tingkat kakasih Allah na urang lebih luhur, mustajabna leuwih deukeut. Sing ingat kan? Semakin dekat hati kepada Allah, wukuf di hadrat Allah, doa-doana jadi lebih pendek. Teu kudu ngadoa malah mah. Ai Allah ceuk Allah nyaho, subhanallah sakali dibebeutkeun jalma rusak. Teu kudu make menta ngadoa seueur. Kan kamari geus aya doa bilisanil maqal, doa bilisanil hal, doa bilisanil siri cukup kusir tajalli ka Allah. Jalal Allah. Jalma nu ngaruksak ceuk Allah sajalma nu ngamusuh kakasih aing ku aing diruksakna ceuk Allah. Saha nu bisa nyalametkeun jalma nu Allah diruksak disokan. Teu kudu riweuh. Semakin urang sobar, jalma-jalma nu rek ngaruksak urang semakin hancur. Memeh nepi ka urang. Yakin tuh kan? Yakin. Kemarin kan manusia langit punya keyakinan tidak ada
ketentraman di atas kepalsuan. Benar kan? Tidak ada masalah yang tidak selesai. Tidak ada penyakit yang tidak bisa diobati. Tidak ada nanti. Tidak ada yang jauh, semuanya dekat. Tidak ada yang sulit, semuanya gampang. Semakin dekat hati ke Allah, tajalli semakin hebat, doa semakin pendek, malah tergolongan doa. Allah anu uningan karena pangabetuh urang. Cicing we tergolongan doa. Tol joleh diskusi. Ari diskusi teh kasauran disaurkeun ku Rasul, makna nanti Allah mah. Hakikat nama Tuhan Allah. Sajalma anu katungkul ku dzikir ka kami, nepi ka poho menta ka kami, dibere ku kami ku perkara numpang alusna nu dibarikeun ka anu marentah. Teu kudu menta. Wah, mata kaya nu nanyakeun, alus menta ya teh. Kumaha makom. Bisa alus menta? Bisa. Bisa alus teu menta? Bisa. Bisa goreng menta? Bisa. Bisa goreng teu menta? Bisa. Nu teu menta balas kedul, goreng teu menta. Nu menta balas carane kana doa. Teu alus musyrik dina ngadoana kan? Teu alus. Teu menta balas katungkul ku dzikir, menta li idharil ubudiyah, sejak ibadah ku menta. Oh, kan hebat kabeh oke. Di nu mana we ge? Ceuk tadi ge nu makrifat maka Allah alus kabeh. Dikir mending tarik mending maosan bisa alus, tarik bisa alus. Tarik ngadidik santri di tukang supaya bener macana di contohan ku urang. Alus tarik cenah naon, lain ria, lain yang tangan ku batur di speakeran dikir. Lain. Teu perlu populer kan. Kayak aya karituna, manusia langit teu perlu populer. Nah sabna geus populer di hadrat Allah, kenal populer di dunia, majhulun fid dunya ma'lumun fillah. Eta nu hayang populer di dunia mah nu teu bisa populer di Allah. Geus populer di langit, kenal populer di dunia. Kecil populer di dunia mah. Maka teu perlu jabatan yang populer di dunia, tidak perlu. Sabna geus populer di hadrat Allah. Oke, teman-teman. Geus, lu ke seberapa tadi teh? Kaopat, katilu. Ayeuna ka di kaopatnya. Nu katiluna teu gampang nyalahkeun batur. Eta jelema nu makrifat mah teh ka Allah kan. Aliti diri heula. Kaopat, tidak perlu populer. Eta karena naon? Populer di dunia tidak apa-apanya. Populer di dunia tapi kalau populer teu kaheula gitu kan. Ngan teu butuh kana populer di dunia karena maklumun fis sama. Geus populer di kalangan langit. Kenaon dihandap kudu populer? Populer di kandang hayam. Kecil di kandang sapi. Berarti doma. Teu gede henteu. Ieu mau di kandang sapi populer, sapi pangpadagna. Di kandang hayam komo. Teu gede. Yang populer yang mau di mana alka manusia langit tidak perlu populer tapi malah populer mana sabab boro-boro di dunia di hadrat Allah yang populer kan orang-orang langit juga menjadi tahu kepadanya apalagi anak orang-orang yang kecil kan kaopat terbutuh populerisme karena populer populer di dunia tidak perlu. Sabab naon? Geus populer di hadrat al. Tidak populer di dunia, sudah populer di langit. Maka manusia langit disebut. Orang-orang populer di langit di hadrat Allah. Di langit di hadrat Allah lain tangah kaluhur kadeh. Nu butuh populer di dia mah, nu teu bisa populer di langit. Lumayanlah di kandang sapi ge cenah populer di kandang domba. Lumayan, nggak lumayan kan? Itu perlu lumayan. Dunia tidak apa-apanya, tidak perlu populer, tapi malah orang populer itu orang itu di dunia. Karena boro-boro di dunia, di langit kayak populer, di kalangan malaikat populer, apalagi di kalangan manusia. Maka populer itu beda-beda kan. Anu populer di jalma nu bodoh, bener. Kapas kalau pinter jatuh.
cek orang pintar, riweuh ya populer, cek manusia-manusia kecil. Manusia kecil mana? Yang niatnya kecil, anu tujuan anak makhluk Allah. Manusia kecil itu kan. Tapi di kalangan mukminin, di kalangan waliullah populer juga dia ini. Sebab populer di langit, di hadrat Allah masih populer, apalagi di kalangan abdina mata aya nu populer di kalangan kiai, aya populer di hadapan zaman bodoh. Malah mau aya populer di hadrat itu paling hebat maka. Mata jalma geus populer di langit, teu perlu populer di dunia. Naon kecil eta mah. Gitu kan. 5. Nabiya dalilan sabab teu perlu populer di dunia karena majhulun fil ardi ma'lumun fis sama. Di dunia teu populer, di hadrat Allah populer. Malah mah akhirna mah di dunia ge ma'lumun fil ardi ma'lumun fis sama. Eta hebat akhirna mah kan. Maklumunna di kalangan orang-orang maklum, di kalangan orang-orang populer. Yang mau populer di kalangan orang kecil. Tadi teh jangkung di kanang hayam. Sabab kakara jadi domba. Pas asup ka kanang sapi mah leutik jeung anakna ge. Gitu kan. Asup teh ka hadrat Allah. Nanya-nanya acan jadi gembel di dunia diiring-iring. Karena naon? Mobilnya hebat, imannya hebat, jabatanna luhur. Ngan teu nyaho Allah datang ke akhirat jadi gembel. Nanya-nanya acan. Maklumun fid dunya, majhulun fillah. Maklumun fid dunya, majhulun fis sama. Eta. Maka lamun yang jadi maklumun fid dunya, maklumun fis sama. Kajian itu tadi kajianana. Kudu kajian anu dua teh kajian ilmu zahir, kajian ilmu batin. Kajian eksoterik disebutna, kajian fikih ilmu zahir eksoterik. Coba saya. Kedua aya kajian esoterik. Kajian esoterik teh kajian sufistik. Hakikatul maujudah. Aya kajian eta kan? Sujud. Nu disebut min asari sujud lain hideung tara kan? Eta mah didagorkeun hideung. Lain. Allah memerintah sujud, min asari sujud sebetulnya bukan saja tarang hidung kan. Tapi naon? Min asari sujud teh jadi tawadhu. Min asari sujud. Jadi berehan. Jadi pemaaf. Itu min asari sujud kan. Jadi dermawan. Itu min asari sujud. Sujud gempol kore terus. Eta mah tarang hidung kalentam neraka. Bejaan karunya ya. Tapi namun terang hidung bari berehan mah halus, eta mah zahir batin. Sujud bukan saja. Jangan sangka bahwa sujud Allah memerintah kepada kita dahi diletakkan di tanah, bukan itu. Tapi naon? Jadi dermawan, jadi tawadhu. Jadi zuhud. Eta min asaris sujud. Wah ya Kang, kajian esoterikna, sujud naon, ruku naon, itu ngangkatkeun leungeun naon. Ya kajian sofistikna kan, kajian esoterik. Kajian fikihna tadi esoterik. Aya kajian zahiriyah, aya kajian batiniyah. Mata aya keterangan man tafaqaha wala tasawwafa faqad tafasaqo. Itu sajalma anu mengkaji eksoterik tapi tidak mengkaji esoterik maka jadi orang rusak. Tafasaqo dan rusak itu. Wa man tasawwafa wala tafaqaha faqad tajannaqo. Sajalma anu mengkaji ilmu esoterik tapi tidak mengkaji ilmu eksoterik maka jadi orang celaka.
Tapi waman jama'a bainahuma, siapa orang yang mengawinkan eksoterik dan esoterik, jadi orang selamat dunia akhirat. Eta kan ilmu dohir, ilmu batin. Mengkaji kajian esoterik biar kita tahu hakikatnya agama dan hakikatnya ibadah. Sampai sapeting nyuk surukeun ralai kana sajadah sabaraha kali, tapi hate cung kedang we. can bisa teuleum di lautan naon esoterik tadi. Jadi ada lautan eksoterik, ada lautan esoterik. Dua-duanya tolong. Siapa yang mengawinkan eksoterik dan esoterik akan menjadi orang selamat. Faqad tahaqqaqa wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Pakai bahasa kampus sih maka sawar. Dari ngaji hareupeun dosen mah beda deui kan. Dianggapnya dosen nu cici nu aya. Tak gitu. Tas terlihat kan kalimat 7 hatunya 25 putus teror. Kalimat manusia langit bijaksana dan menyenangkan. Sebab dakwahna mengikuti ajaran Rasul. Hayyinun layyinun khafifun sahlun. Gampang, lembut, hampang dan tidak mempersulit. Diringkaskan tutur kata yang lembut dan indah, enak didengar dan tidak mempersulit. Anu hebat. Bijaksana dan menyenangkan. Lamun geus bijaksana dan menyenangkan akan menjadi idola. Boga bapa bijaksana jeung menyenangkan. Ngabungahkeun ka urang. Jadi idola. Mah kudu ditugas-tugas. Bapak ini milu, bapak sok ngaji, milu ngaji. Di mana bapak sudah menjadi idola anak, selesai urusan. Walaupun anak kemana-mana, awal akhirnya bahkan kembali. Saya bilang darah anaknya, darah bapak anak. Itu mata krek bener teu kudu hese. Dan memang eta mah geus tigirangna ge ceherang kan. Ngan di jalan kiru teh ke kiru kumeri. Mungkin gampang bersih deh. Beda jeung nu tina aslina kiru. Kecuali kun make RO. Make RO, cai kiru bisa diinum. Tah guru mursyid teh hitung-hitung RO. Bener, jadi bisa diinum. Anak bangsat jadi ahli marifat. Gimana atuh da guru mursyid. Gitu kan. Bijaksana kan. Patak menyenangkan. Lamun batur taat ka urang karena sieun, itu mah guru yang gagal kan. Guru yang gagal. Guru mah harus menyenangkan. Begitu. Jadi turut ka urang teh karena resepeun batur teh ka urang. Nah, gitu. Bijaksana dan menyenangkan. Budak urang mah gampang wae ka budak. Keur nonton TV Liga Itali, tarojol budak nyokot. Remote pindahkeun kana Doraemon. Ngamuk bapana teh, dasar sia anak nakal. Aya nakal, cuman beda pilihan. Aya anak nakal, anak mah beda deui, tersepun main bola. Doraemon tersebut. Jadi dunia anak jeung dunia urang akur teh kan. Urang mah patahan sia teh mikir aing keur nonton. Ceuk budak teu peduli aing mah teresep. Itu lain nakal Kang, cuman beda pilihan. Sing ingat karti mereka mah patahan make diri anak. Pan Rasul ge sesauran khotibun nasa biqadri uqulihim. Panjen ngawurukan jelema kudu saukuran jeung akalna. Anak lu patahan make dalil Iqna Fathul Wahab. Budak paud denge kan moal. Seukuran akalna. Mata anu seukuran ka anu sesuai mah jadi bijaksana. Papatah ka budak ieu. Papatah ka budak ieu.
Itu mata kalau guru amak kade santri ulah nganggap amak. Nah, kadanya pernah romana juga amak kungkul. Hatena tapi ikhlas buktina budak geus beres jadi teu lamun budak salah dicarekan. Tak carek eta meunang narik tina koharna Allah. Da Allah ge keheuleuan kana kitu. Amak tah. Jadi amak lillah tuluy sanajan nyaah ge lillah. Menyenangkan lillah. Nah gitu. Dang narik tina koharna Allah. Mun budak geus beres jadi beres, saya dendam. Guru anu amak tuluy ayeuna budak geus beres jadi henteu naon-naon. Eta ciri teh dendam, ciri ikhlas. Dina ngajar ge sami ka? Dina jadi kiai ge sami. Pan ari dina majelis ilmu teh anu nikmat pikeun guru teh kan hiji nalika paham kana ilmu enak. Kelezatan memahami ilmu hebat kan. Nikmat lamun geus dibuka rek diwurukeun. Lamun can diwurukeun cara ka harti mah teu betah cicing jeung. Boro-boro batur aing ge teu ngarti. Pas diwurukeun teh batur teh belang terus. Sabab nu ngawuruk lagi teh ka harti. Yo tajali teh aya tiru, tajali afal, tajali sifat, tajali da. Pas teh nanyakeun, kumaha Kang tajali tadi? Aing ge teu ngarti cenah. Tuh gumrung galen eta mah penjungut-jungut gulut. Pinter moal santrina, guru lagi teu ngarti ya. Tak guru sanggup ditanya. Gitu. Kelezatan dina memahami ilmu. Kedua aya kelezatan dina diikuti ku jalma. Jalma nurut ka urang, nikmat. Motor kalau mulai jangan ka masjid untuk amok kos. Bener. Leungit kelezatan eta. Tah ieu keikhlasan eta nu kudu dimiliki ku urang. Nah, tadi kelezatan memahami ilmu itu memang hati yang ikhlas. Enak diikuti ku jalma-jalma karena itu hati teh balas ikhlas, balas ikhlasna bunga ku pernah ningali batur bener. Bunga teh beda-bedanya, aya nu nalangsa can halus nalangsa gitu. Sayyidina Umar, Abu Bakar menang pilihan jadi khalifah. Sedih Sayyidina Umar. Ulah nyangka goreng, pernah teu kapilih sedih. Sanes mungkin Sayyidina Umar perlu popularitas. Sudah maklumun bisa mah Sayyidina Umar. Hanya butuh popularitas dunia. Lain. Tapi sedih. Nah, sedih ikhlas itu mah. Padahal sedih teh bari aya bunga dina teh. Sedih ingat kana diri. Teu jadi jalma nu alus kaos Abu Bakar. Nu dibikeun ku Allah kana hate teh seperti Abu Bakar sehingga Abu Bakar hebat tuh dipilih. Bungahna naon? Karena anu memegang jabatan penting itu jalma nu leuwih hebat daripada manehna bunga. Lamun ku aing mah cilaka gitu. Nu pinter aya nah aing nu muruk. Ari teh aya mah anu menumingpin teh anu leuwih hebat daripada kuring. Alhamdulillah leuwih selamat. Tapi Sayyidina Umar sedih. Tah, aya nu sedih pada jabatan ku batur. Calon teu meunang sedih. Lamun karana jabatan ku batur lain ikhlas sedih lah. Dina majelis ilmu kan ngawuruk nikmat nu kahiji memahami dikala kita memahami ilmu, kedua dikala ilmu kita diikuti orang lain itu kan katiluna urang nikmat teh dina nalika urang dihormat ku jalma anu jadi santri. Nikmat ari nikmat didinya kumaha ikhlasna aya ikhlas aya teu ikhlas nikmat didinya teh gegabah. Dihormat santri nikmat nafsu bisa jadi tapi dihormat santri nikmat karena ningalina jamal Allah. Santri-santri ngagugeun urang karena Allah memang nganggap agung ka urang sabab dohir ti urang jamal Allah ka lain urang anu ningali tajalli kana jamal Allah nu dohir ti santri tajalli kana jamal Allah nu dohir tina dirina bunga lain bunga dipuji kan sok dituluykeun ku setan cuk setan tuluykeun ulah ngan tilu cenah nikmat teh naon nasrul ilmi diperintah Allah ahli ilmu dijamin ku Allah. Jadi 5 kenikmatan di majelis dina ilmu teh kan.
keur nu ngawuruk aya 5 kanikmatan nu matak tukang ngawuruk teh sabab ngawuruk sabab aya kelezatan dina 5 perkara itu ingat ya teh diperintah ku Allah aya kanikmatan ya nalika lain nikmat pada orang hebat nikmat pada tajalli kana jamal Allah kan teh eta nu nikmat dia teh aya 2 Kang nikmat rohani nikmat rohim teh aya nikmat nafsu karena diagungkeun ku batur teh nafsu enak lain enak ai hebat batur dina keur memahami ilmu nikmat batur teu bisa aing bisa tuh kan dina diikuti ku jalma batur matak nuturkeun aing lebih hebat daripada jalma tah kan tak ku setan tadi ditulikeun 2 deui ini nu 3 ya kan jelas ikhlas jeung teu urang tukang ngawuruk dina papanggih jeung nu 5 engke dina nalika dicoba ku Allah sok aya murid nyawad guru aya murid nu teu daek diajak ku guru aya hiji waktu Kang murid dititak lah kabur cek Allah dicoba ku aing rek nyeri hate moal lamun nyeri hate waktu merintah santri teu daek ciri teu ikhlas niat tu tadi teh enak nu tadi teh enak ti setan jeung ti nafsu lamun aya jalma dititah ku manehna teu daek Allah teu maparin hidayah kuring kewajiban ukur sakadar tabligh nepikeun hukum di Allah teu daek teu bisa merehidayah urusan Allah teu keheul henteu kan mun dikala kita menyuruh taat kepada santri teu daek hei salat Jumat Kang oi berjamaah kalau lolos santri dicoba ku Allah cik ada keheuleun mah mun keheul ciri teu kitu kan engke dina dicoba malah cik aing teh ikhlas nikmatnya Tuhan teh ya teh aya sewaktu-waktu banyak teu taat tadi nikmat dina kalika diikuti aya kalana moyok ka guru hiji waktu urang dipoyok guru bodoh keheul teu lamun keheul ciri teu ikhlas lamun teu keheul batur moyok ka urang da aing teh pinter cik aing batur nyebut belet jeung salah ka urang tong keheul da kabeh ti Allah memang pinter nu Allah ilmu nu lamun keheul dipoyok bodoh disebut bodoh berarti ngaku pinter eta mah bakal jadi riweuh jadi ajengan tuh sakapung bunga sakapung susah maka lamun hirup hayang tentrem di dunia cek ahli tasawuf jangan merasa memiliki pintar lain nu urang tapi titipan ti Allah nu benar nu Allah jangan merasa memiliki kita tidak punya apa-apa dan tidak bisa apa nu aya ieu mah jamal Allah tadi aku nu urang di saat jelema nyebut bodoh teu nyeri hate da wing kita tadi ge keur pinter ge bodoh ngaku ceuk batur pinter eta mah nyebut nu Allah alhamdulillah nu Gusti puji palindung abdi mah bodoh di saat kita ditinggalkan dunia kalau tidak merasa memiliki tidak akan merasa kehilangan jadi tidak kecewa mun hirup hayang tentram mun beunghar ulah ngaku boga beung ngarasa di titik di mana beunghar eueuh teu kecewa dan memang kita dieu lain nu uing nu Allah dina nalika urang ngarasa boga dan cobaan datang ge mun datang bunga engke bakal susah nalika eueuh susah nalika eueuh saukuran bunga nalika aya betul di mana aya endang bunga mah cukup ku Allah lamun bunga ku Allah Allah tara teu pernah Allah mah tara nunutan Allah mah komo sare jalma mah muji ka urang keur sare teu muji da pohon ku urang Allah mah moal Allah lamun urang bunga ku Allah matak bunga terus sabab Allah mah tara eueuh bunga ku duit sok aya eueuhna duit sok aya loba engke mah eueuh tuh lamun bunga keur aya susah nalika nu matak nu istiqomah bungahna bunga hakiki mah bunga ku sabab Allah lain ku sabab perkara anu dimiliki ku jangan merasa memiliki supaya dina nalika eueuh tidak merasa kehilangan tentram hirup satu hidup pulikeunlah bijaksana dan menyenangkan
Kagenep mata batinnya melihat. Ahli langit, ahli makrifat, mata batina ningali kana hakikatul maujudan. Jadi ningali teh lain ku panon ieu, ku mata batin ningalina kan. Penglihatan mata batin hakikatna penglihatan Allah, maka tidak bisa dibohongi kan. Masuk aya hati leutik bohong. Da aya di urang saperna maka maneh nu paling cenah entok baca hati leutik oh aing. Ngebohong tara? Tara teletik, iya malisan bohong. Ngaku tara bohong. Teh nu tara bohong tadi anu ngaku teh aing sir teh. Lamun ningali urang ku sir bakal ningali hakikatul maujudan. Mataku urang mah ditingali dunia teh hebat. Wah ini mah artis, putri dunia. Tapi ketinggali ku ahli marifat monyet. Sama meninggali hakikatul maujudan. Itu ningali zahirna tapi abnaid dunia mah hebat suka abnaid dunia. Jadi ningali karena hakikat surohna eta manusia kan. Dan urang mah teu dibuka ku Allah teh eta teh balas lembutna Allah ka urang. Kasih sayang Allah, balasnya Allah ka urang. Lamun urang nyaho hakikat anak orai, daek sareng orai mah. Torojol tamu ka tempo teh ucing. Monyet daek ngobrol jeung monyet mah. Untung teh nyahoeun aja. Padahal hakikat eta jalma monyet. Tapi lamun ku ahli marifat maka paham kan? Katingali sabab penglihatan batin, penglihatan sir hakikatna penglihatan Allah. Jadi katingali hakikatul maujudan. Betul betul rek namu ka ahli marifat untuk ke apa? Bawa aing teh monyet ketembuna itu. Era tak gitu kan? Hakikatul maujudan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Torojol. Wah. Ya mah euy. Monyet yuk. Si orang rakus satena kana dunia, hirsu, syaro kada demes, monyet kan ketinggalin aku ahli hakikat. Hakikatul maujudan. Jadi hakikatna makhluk teh ketinggali. Gitu. Maka begitu datang rezeki, apal keur eueuhna. Ari urang mah datang asarik aya terus. Matak bunga we. Pas telungit cori. Betul begitu datang tangtu ieu teh bakal ninggalkeun kuring atawa ditinggalkeun kuring. Geus langsung siap betul mah. Ada urang mah tara siap datang atoh we pemikiran eueuna engke. Awas. Bunga anjeun nalika datang engke bakal diganti khususna anjeun nalika eueuh. Mata nalika datang tong bunga teuing supaya nalika eueuh tong susah teuing. Mata kalau bunga ku makhluk, bunga ku Allah nu tara leungit. Cilaka bunga ku makhluk. Maka cek Imam Ali lamun anjeun bunga karena aya engke bakal susah nalika eueuh. Sing inget makhluk ditinggalkeun atawa ninggal. Urang meuli sawah 2 hektar. Oh, bisa jadi sawah 2 hektar ninggalkeun urang. Sing ingat tanam dina keyakinan urang atawa urang ninggalkeun sawah. Sawah ninggalkeun urang. Sok butuh duit dijual. Sabaraha dibelina sawah 2 hektar teh? 700 juta. Pas di duitna dibawa leungit di jalan. Saya sok ngarek kumaha? Ninggalkeun atawa rempat sawahna. Tu sang pasukan teh moal rempak leungit ninggalkeun urang. Sawah aya keneh, urang gering, ngap-ngap rek maot aing. Aduh, sawah kagara dibeuli. Inggih. Urang ninggalkeun sawah. Ingat kali kan. Maka benar ahli tasawuf. Kalau kita mau tentram hidup hati seumur hidup, maka jangan merasa memiliki lain urang, titipan Allah. Oh kan. Kagenep mata batina ningali kana hakikatul maujudan. Eta bi yasma'u wa bi yabsuru wa bi yantiqu dina hadis qudsi. Di mana hatena jalma jammu ka kami aing nu ngadengina, aing nu nempona.
Lain pendengaran ieu ka mata orang yang makrifat kepada Allah bisa mendengarkan walaupun tidak melewat gendang telinga. Naon hatena kan? Yang ngomong di Mekah kadang ka dia. Lah pada tukangan ka kuping ka. Jalma datang teu ngobrol, gerentes hatena ka kuping ka. Sabab nu nguping lain cepil. Pendengaran al bi yasma'u aing nu ngadengena si kamu. Bi yabsuru ningali kana hakikatna orai, hakikatna ucing, hakikatna sato, hakikatna jelema. Walaupun goreng rupana, ieu teh kulantaran ahlillah katingali wala bidadari di surga. Itu hakikatul mau sudah katingali. Mata kalau bakat tipu ada di dunia. Kau tahu katingali nama lu tipu. Waduh, ketipu. Sebab itu bisa tinggali karena hakikatul mau sudah. Buka tujuhkan. Katujuh, sakabeh perkara nu ta'alluq jeung dirina maka pinu ku berkah ti Allah. Sakabeh perkara nu ta'alluq sareng dirina pinu ku berkah ti Allah. Dirina mana? Dirinu hate jamu ka Allah. Caritaanana berkah, pakaianana berkah, tempatna berkah, tuanganna ge berkah, sagalana barokah. Suarana berkah, sakur nguping suarana bakal jadi ahli ilmu kabeh. Sabab pinuh ku ilmu jeung barokah suarana oge ka. Batak baturna boro-boro lukol budak leutik di bawah. Langsung menang berkah tina suarana. Ujang can pantes mikir eta tapi milu we budak. Menang berkah. Jadi ahli makrifat. Sampai kuping nguping suara berkah. Imam Syafi'i dina nalika di penta doa pan nginjem baju santrina. Bajakeun ka santri nginjem baju nu sok dipake ngaguru. Kan sok kesal. Bikon. Sang dipeurot kita diinum kumaha. So, berkah kesangna ge berkah. Mata kalau mau kiai udud santri geureuy kalau kuntung nanti. Oh santri itu bukan duit. Udud. Tapi nu mana berkah teh Kang? Nu hatena jamu Kang. Alat berkah izin yang mentang-mentang populer di alat berkah padahal mah teu wusul hatena ka Allah. Nu jamu al-arif billah, ahli langit, ahli dzikri, ahli tajalli, ahli usahada. Sakur perkara boro-boro nu alus nu goreng ge alus keur kumaha. Boga anak aing wangkelang bawa ku aing sina salaman jadi daek salat. Mantu langsung begitu hal daek salat Kang. Kumaha carana? Aya tahapan biasa. Daek salat beuki gede, beuki bener, husnul jadi mah ieu mah sabab menang berkah. Bisa salaman jeung Rasul ngempur cahaya Rasul. Sakur jasad nu pernah bersentuhan jeung jasad Rasul ngempur cahaya Rasul Kang. Sakur perkara nu ta'alluq jeung ahli jamu alus kabeh Kang. Tong dipelakan sama tieu makadinya. Dipelakan maksa terjadi kebegitu. Tanah tandus jadi subur gara-gara leungeun anu berkah anu melakna Kang. Tempat anu tadina pikasieun jadi tempat anu karasa nikmat ku jalma cicing di eta tempat. Boro-boro jalma anu loba duit, mun loba hutang ge jadi bekah cicing. Jalma anu keur susah hate ge jadi betah. Cukup ngobrol jeung jalma anu berkah pinu ku berkah. Nu hate gering jadi cager, nu iman lemah jadi kuat, nu ngedul ibadah jadi daekan. Kabeh barokah. Manusia langit sakabehna barokah, caritaanana, amalna, dunyana, tempatna, sagala nu pernah sakur tempat jagat nu pernah ditincak ku ahli jamu jadi tempat ilmu, jadi tempat ibadah. Gitu kan. Reak kene ngan apal 7 ge lumayan Bang. Ulah yang apal sakabehna, ngaji yang apal kabeh.
Hari itu mau ngaji deui bulan hareup di hareup. Saeutik-eutiknya share-share. Ke ilmu-ilmu lu aneh bakal dohib-dohib deui kan. Ilmu-ilmu aneh. Jadi semakin diurukan Allah, jalma mah ilmuna semakin aneh deui. Nu sabna lain jelema guruna teh. Jadi ayat 7 eta ciri-ciri tanda-tanda al-arifil, tanda-tanda ahli langit, manusia-manusia nu populer di hadrat Allah, kajen teu populer di dunia, komo lamun populer mah di dunia. Tah nu 7 ieu tinggalian Kang, aya eueuh nu 7 eta. Eta tanda ahli mah teu butuh popularitas. Dianggap dunia tidak ada apanya, menyenangkan dan bijaksana, tidak gampang serampangan menyalahkan orang lain, sabab mawas diri kan. Sakabehna barokah, boro-boro anu dicaritakeun ku anjeunna alus sanajan bahasana goreng ge jigono bobokeun ka eta budak nyarekan ulu berkah jadi ahli ilmu nu dicarekan. Pan baheula sok aya geuning cenah datang-datang jalma nu dicarekan itu malah mau ayam ditenggul segala tukang rujak jadi bunga. Atuh jalma teh anu tukang rujak terekeun payu datang ka ajengan hayang disiksa. Beda batur aya nu dicarekan dagang rujak jadi bunga. Santri dicarekan beda naon teh kok cenal lila dicarekan si eta. Si orang nyarekan teh lain nyarekan teh puguh pada kok cenal lain kan. Panyarek eta teh nerapkeun ilmu jadi kiai jumhur eta ajengan budak dicarekan belet teh baretu jadi kiai jumhur berkah segala kan. Da geuning datang man yang disiksa ku ajengan yang dicarekan ku ajengan kalah ripuh beungat teu salah niat atuh da kan itu mah ikhlas niatna ibadah ku kasab datang-datang nyarekan di tajong eta naon daganganna balik isuk dagang wala tahun haru bungat jadi jauh bunga apa beja-beja we tuh jelema jadi hayang ditajong api-api dagang cirok aing ge ditajong untuk bunga salah nih iya itu lah kadang kan leungit barang digantian ku Allah. Aduh aing apal leungit motor ek digantian mah 3 lah leungit aing. Digantian hiji 10 jadi 30 aing. Are ek teh nya hayang leungit teh. Leungit 3 teu digantian ku Allah. Mun saumna sia mah teu leungit nah yang digantian ku aing. Nu kamari mah leungit ikhlas sobar. Tasobur, no satu sobat disobar-sobarkeun. Jadi, sobat digantian cikal ku aing. Leungit hiji 30 sia digantian. Oh kan, tapi nomor ngajar leungit teh digantian moal digantian kalau salah niat cabuna. Mata innamal amalu bin pelajari niat seperti mempelajari amal soleh. Sebelum mengerjakan amal, maka luruskan dulu niat. Mata anu disebutkan sukses manusia, jeung salamet manusia, lain sukses dagang jadi beungan. Lain rumah tangga teu pipisahan. Lain anu jalma ngaji jadi jalma pinter. Lain. Anu sukses nu mana? Dikala kita dagang ternyata teu laku jadi jalma fakir, tapi bisa membebaskan hati dari perbudakan itu orang sukses walaupun bisnis tidak jadi kaya. Orang sukses hakikatnya. Jadi orang sukses itu bukan orang yang sukses tidak urusan dunia, iya kan? Sukses membebaskan hati dari perbudakan hawa nafsu. Jadi jalma fakir sobar, jadi jalma beunghar syukur. Eta sukses namanya kan? Jadi hakikat sukses fakir lain jeung beunghar. Sukses melawan nafsu sehingga hati bebas tina perbudakan nafsu. Rek beunghar, rek pinter, rek fakir, rek bodoh ge. Sakabehna hirup lamun urang bebas hati tina perbudakan nafsu moal aya nu goreng sakabehna berkah sakabehna sae mungguh Allah. Ukuran nu paling tepat ukuran Allah lain ukuran nafsu urang kan. Tak eta geus muga-muga disalametkeun tina perbudakan nafsu. Hadallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.